kolak kana jam kana kolak kana jam bari nyap nyapai ka anak incu budak ieu jam hirup tapai ieu puasa jing doang kitu. Komo begitu aya nu adan di masjid, Allahu Akbar Allahu Akbar, eta can barbar acan bala-bala beak geus tilu. Aduh rarasa bae eta puasa doang kitu, kira-kira ranking sabaraha eta? Apalagi karena itu maksudnya datang bulan puasa anu ieu mah kurang kabehan kudu ningkatkeun. Kalau mau gede kan mah. Tas. Sesuai jiwa. Cana naon ceramah geus beak mic 2 ya. Sampai mana tadi teh? Ku hohok le. Jadi ibadah puasa mah ibadah rahasia. Makana ibu bapak bulan puasa anu ieu mah kurang harus lebih berkualitas daripada bulan puasa nu kamari insya anu tadina bulan puasa nu itu urang jebolna 26 poe kurba amat na bulan puasa ieu mah nu hade puasana ayatnya nih di dia kolot-kolot nu jelok puasa imah namana dengekeun ka sanajan saranji puasa kabeh salat kabeh Allah mah teu ngarasa untung bah sanajan saranji ulun puasa ulun salat hiji-hiji acan Allah mah teu ngarasa rugi justru anu ngarugikeun awak urang-urang keneh anu nguntungkeun awak urang-urang keneh artinya apa rugi jeung untung bakal babalik ka awak urang masing-masing. Paham teu maksudna ye? Mangga ari teu deuk puasa mah terserah kumaha kakak. Ngan ulah sok ngamah mata nyontoan teu bener ka budak leutik. Ari hayang ngopi mah bulan puasa. Silahkan urusan dosa mah kakak geus nyaho ieu urusan kakak jeung Gusti Allah. Tapi ngopina ulah sok adeuleuk ku jalma. Asup ka jero kamar, ngonci maneh cekrek be. Ngan nenek ngopi ngacah heula ka kanan. Terus tanya kana kaca ari dia jelema lain. Lain yang mah kokok belu. Kok ngopi kana kokok belu. Heh, diraku urang rek teu puasa bae. Mudah-mudahan bulan puasa ieu mah urang puasa nu bener. Amin ya rabbal amin. Kunaon sababna? Sababna dulur ketika urang datang bulan Ramadan urang kudu beranggapan bahwa Ramadan ieu Ramadan terakhir bagi urang. Kunaon sababna? Karena ieu jaminan urang bakal pamilih jeung Ramadan tahun hareup. Bener teu Bu? Karena umur mah eueuh nu nyaho. Padahal tiba-tiba ibu ngadenge pengumuman di masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jeung ibu teh. Piraku atuh teh piraku lah. Wih, piraku aing mah ustad aneh. Kamari mata saya teh cageur lewat mawa motor make helm. Kunaon tadi pae aing mah aneh. Ulah aneh. Kamari lewat mawa motor tadi pae ulah aneh. Nu aneh mah kamari pae. Tadi lewat mawa motor. Tah eta mah bobong-bobong ojek ngaranna. Jadi umur mah umur nu nyaho, bener teh mah? Ya ngaji lalaunan jeung kulala icrak-cak ieu teh teplokan amat tu ngahadiranna. Ya Allah. Ieu ganjaranna teh beda-beda ieu bah. Ieu mah nu deukeut lah, ieu mah nu deukeut rada gede ganjaranna. Lamun emas mah 24 karat. Tanu eta tengah eta 18 karat. Tunu itu mah nu juru 5 karat. Anu ngadengekeun di mana bae ka kadengan sakarat. Siap ngaji siap.
Makana umur mata ayamu terang, ketika datang bulan Ramadan tahun ieu urang kudu bener-bener, karena bulan Ramadan mah bulan magfirah, teangan jalan supaya dihampura dosa. Bacakeun taulah ayatna. Make lagu apa ulah? Laguna nu biasa apa nu sedang apa nu luar biasa? Bilang ngomong. Bilang berkatna luar biasa. Untuk pulang mati tidak ngomong-ngomong berkat. Kadieu ge alhamdulillah geus sabaraha kali kula kadieu. Sabaraha kali benah. Baheula sering kula kadieu keur murah keneh. Kula Dalam Allah dina Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim. Kenapa doa? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Wajannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Menawan tama hayang bisa kori sekolot hese hayang boga anak bisa kori lagi ngaji masantren tuh. Resep coba didir anak-anak kita belajar qori insya seger mah ari bisa qori mah eta nu adan di masjid di musala ge ngeureunah mentah cuma dia mah adan lempeng bae doang gantar. Allahu Akbar. Cek RTN ondah. Belajar qori cenah ngareunaheun adana insya di manu adan di baheula aki-aki bae. Untung tinggal opat hiji geus ubat deui. Eta adan geus teu kuguh raratan. Tuh di mana Pak? Anak-anakna ditah belajar Quran make qori insya. Ya alhamdulillah kaimin kula ge pernah masantren di qori baheula di Malingping. Eta pasantren qori mah eta palurah ngobrol di jing santri jing babaturan make lagu bae palurah rekamanna guna eta ngaranana recarangkas tipa karena eta mah rek naon karangkas wa izin kacuga ko paku sukuna. Kai kudu sisirian bae buyang kana mulu. Ngaji mati lebih deh. Wasari'u tafsirna ae wa badiru ae wa akbilu hartina pagera-gera. Pagera-ger, paburubur, paheulaheul. Kamana ila magfiratin mirabbikum. Neangan jalan supaya dihampura dosa ku Gusti Allah Subhanahu. Kunaon kita gira-gira tadi karena umur mah eueuh nu nyaho, umur mah doang tangkal awi. Jadi kana tangkal awi. Eta umur mah doang tangkal awi mah. Eta kan tangkal awi kumaha anu boga awi bae dituarna. Lamun anu boga awi rek nyin pager berarti awi nu dituar nu kolot berarti nandakeun aki-aki nini-nini pae. Aki-aki pae. Lamun anu boga awi rek nyin tali rek nyin tutus berarti awi nu dituar nu sedeng tuh pamuda pae parawan pae aya teu parawan pae ku karunya amat nya nya mana can kawin berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian mantan sudah ke penghulu kalian masih sendirian surak di jauh mudah-mudahan parawan di dieu mah salehah sarukses kula amin nyumput jeung neng ampun neng mah
aing mah ceramah dia mah jajan uyang anjing. Mudah-mudahan awewe diri parawana soleha, amin. Boga salaki anu satia, amin. Dijauh bae hayangnya oleh salaki setia, teangan satpam. Oh, satpam setia lah, perumahan juga dia jaga, apalagi kamu. Anjay. Atawa lamun lain satpam teangan neng lalaki anu nganjangna mawa motor butut bari nepul teang. Ih, eta tipe suami setia, eta nu sok mawa motor butut. Kenapa setia? Karena yang rusak itu bukan diganti tapi diperbaiki. Sedangkan ai teu gaul meureun. Lamun anu boga awing rek nyirek teu boga sayuran, berarti dicokel iwung mah. Tah iwung mah orok anu karak gubrak ka alam dunia mao. Aya uwung orok pae. Aya uwung begitu kalawar oa pae. Aya uwung. Aya eta iwung. Meunang ta eta iwung? Meunangnya disoal kana sambal tarasi pake jeruk limau laukna pada beureum sanguna pare anyar. Mito halewat kita katempo. Panaya cerita orang kampung dayanya kasabak orang kota. Teboga nanaon beureun diangsian kuluh ibu eta orang kota ka kalemet dahar. Mirasa nanya kanu boga imah, bu ini apa sih enak amat. Cek nu boga imah ini mah iwung pak. Apa itu iwung? Iwung itu bambu muda pak. Oh yang muda segini enaknya apalagi yang tua ya. Tara aja kuluh punan muda kan ini. Jadi umur mah doang tangkal awi, kumaha dituarna bae. Makana ieu catet bu, euy kabehan euy, euy. Umur Kanjeng Nabi Muhammad ngan 63 tahun. Andai kata umur urang rek disaruakeun jeung umur Kanjeng Nabi 63 tahun, hati-hati yo. Penting ieu anu geus umurna 60 tahun. 3 tahun dulu ngeus gara tobat ulah nyaweran sihir teh bae 3 tahun deui bae cuma nyaweran sinden bae hobat dihandapun salon ngejentul padahal namanya teh sinden saorana ngawin aja doang kieu palura ye contohan tau lah cek sinden teh akan kos kieu ye ngahiliwir angin bijil dina tunggir jepuh akset ayin maeta tapi hari keluar dina bacot sinden mah ngayah yat baik tanah hati catet bangus kolot mis 60 tahun 3 tahun ini lamun ayuna ayan umur 62 tahun 11 bulan nah eta mangus lah pantang-pantang embek garas beakeun. Putih beakeun. Sabulan di eta mah. Tapi kan umur mah teu kikituan ka, teu rata sampai kolot. Ulah sok ngomong kieu Ustad, aing mah ke bae ngajina lamun geus umur gocap. Saha nu ngajamin umur sampai kolot? Bener apa bener? Bahkan palurah zaman ayeuna mah cekul aya ulah melotot ka kula. Cekul ayeuna mah nu darareukeut kana pae teh nu ngora-ngora. Ih, buktina nu kena kasus narkoba nu sok mararabok. Pamuda apa aki-aki eta? Pamuda aki-aki mah tilok mabok paling mabok sumpah manehna. Bener teh ieu? Anu sok balap motor ngetrek di jalan raya eta pamuda apa nini-nini? Pamuda. Nini-nini boro-boro ngetrek naik ojek bae ge kancing tukang ojek paralegan. Jadi ulah sok ngarasa ngora keneh. Maaf saudara, syarat kematian itu tidak harus tua. Syarat kematian itu tidak harus sakit. Loba nu cager ge paeh, bener teman? Aya pamuda jeger ngaranna si Alek. Ampun Alek melotot teh. Eta si Alek ceuk sareat tangeh keneh ka paeh. Jawab jangkung gede bari jeung sehat. Horeng mah
poe eta si Alek rek paeh ka. Paehna ge mena keur mo dongkrong bade kebon, keur ngising. Geus kitu datang malaikat Izrail. Alek kaget, saha dia? Izrail. Rek naon? Nyebut nyawa lah. Nyawa saha? Di dieu dia dong sorangan. Berarti nyawa kulanya, oh nyawa dia bakal paeh dia poe. Engke kulang bisa mula, teu bisa. Pokoknya mah dia mana sibna paehna kepet. Tuh ka aya paeh kepet sadaya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Geus ari ulah paulah. Apabila datang ajal manusia, tebisa diundur-undur, tebisa ditawar-tawar. Tuh buktina si Alek rekisanya tebisa. Bener dong, Mak? Makana ketika datang bulan Ramadan, sungguh-sungguh beramal ibadah di bulan Ramadan. Karena bisi urang tepangin rijing Ramadan tahun hareup insya. Dengan cara kumane angan jalan supaya diampura dosana, maca istighfar, bu lepet amat dan gajian itu salah kina. Istighfar eta aya dua, aya istighfar ku lisan, ku sungut, aya istighfar ku pagawean. Pasok maca istighfar ibu sabara kali sapoe. Nah, aing nyaho paling genta salat doang 3 kali kitu ge bari ngagulungkeun sajadah. Ka mana beureun diubah. Maca istighfar urang kudu isin ka Kanjeng Nabi. Eta Kanjeng Nabi sudah dijamin ampunan dosa ku Gusti Allah, tapi Kanjeng Nabi maca istighfar sapoe saputing tara kurang ti 100 kali. Ari model kieu dosa numpuk maca istighfar tilo. Euy. Rumah sa urang mah jalma loba dos kudu lobakeun maca istighfar. Coba rara saya eta mata loba neuleu Quran apa loba neuleu WA. Eta mata loba neuleu Quran apa loba neuleu WA. Terima kasih Anda telah jujur. Eta leungeun loba nyekel Quran apa loba nyil status. Anak batan minum obat sapoe 3 kali eta kan status eta beda-beda palura. Lamun status panganten anyar eta beda status lagi bersama pak suami. Ternyata kana gas beak si eta mah. Lamun geus rada 5 tahun eta beda status lagi suami ngaringkuk bae. Eta mana urusan anak teu boga duit jin status. Kulanginan status baik, ieu mah teu boga duit jeung status boga masalah curhat ka status. Ngadoa di status anu ngaminan. Hei, urusan kagorengan rumah tangga mah ulah sok dijeung status, matak batur nyaraho kabeh. Antum libasulahun wa alaman fauna libasulakum. Salaki baju pamajikan, pamajikan baju salaki. Artinya apa? Harus saling menutupi kejelekan. Ulah sok ngomong-ngomongkeun pamajikan diharepkeun batur. Ulah sok ngomong-ngomongkeun salaki jeung batur. Hei. Cuma salaki jeung ngomongkeun pamajikan be. Begitu si Mujan ngaringku ku di pos ronda. Beunang jadi dia. Cuma kajeblung ku kabika. Oh, pokorga. Lain kajeblung ku mah atuh carewetna kabina-bina. Lihat pemajikan aing mah unggal poe lamun aja leuwih wae ge puguh pasti anjing bebek teh jadi sia ta. Poe aing kumaha ieu nya? Dipegat ta ulah-ulah main pegat bae. Cek baturna teh coba si diubaran. Geus genep kiai ku aing. Samempan. Coba si kadukun. Oh, oke aing kadukun. Datang kadukun dibere jimat ta. Jimat kulit mau. Ini kulit maunya dinangke tundun dihandapun bantal pamajikan namun hees ini udang hees cagur nah barang etak bantal nah handapnya diberian kulit mau begitu pamajikan udang lain cagur kalah ngegerem doang dukun lu sebaya
curhat deui jeung baturna eueuh teu mempan jimat ge. Coba jajal di Rukiah. Di Rukiah anak sakit. Geus kieu Rukiahna kumaha jajal sih ge? Coba di jieun cek budak sakola mah di jieunan teh terapi sok terapi. Geus mun teh mah ngati kolot. Da kranji nya naon-naon balah. Coba bu, biasa harus coba sok terapi kumah coba dikuntlungkan ke jero sumur tua teangan sumur nus teka pake anu angker coba eta pemajikan dia kuntlungkan ke dinam ke tampak dia kegelah anak dibawa ngaji, esa aja lanjut yuk eta pemajikan tadi gotong kata ngalung nuaya sumuran dikuncungkeun kana jero sumur maksudna sinah cageur balik manehna tuh datang ka imah pulang lang kuling pamajikan eueuh hayang nyeduh kopi eueuh cayina aduh imah doang kapal pecah be pabalata kara-kara satu kalau sudah tiada baru kamari mah cerewet ge lumayan barang ieu leungit pamajikan hoonya kara-kara asa padahal lain karunya lah dicokot deui mah dadung manehna ka kaleuweung kana diangsongkeun kana jero sumur tah cokot tah tampal tarik ku kalih diderek diderek barang diderek ka luhur lain pamajikan anu ka luhur ka nini-nini matana molotot tuntuna aya ieun aya naon calingan urumbutna acak-acakan sadia jurik sumur pan dia ka luhur dia handap tebetah ya pamajikan dia cerewet jasa jadi gele ulah sok nyacakin ka gorengan pamajikan ka batur insa komo sampe dijin status mah imasalaki gering lain dikerok lain dibawa ka bidan kalah diajak selfie sekrek laju diupload kana Facebook. Cakit lagi, cakit lagi. Korban dong nanti dia. Nyakitu deui pamajikan ulah sok ngomongkeun ka gorengan salaki. Ieu malah menulis ngobrolkan di pos ronda teh. Pan salaki dia mah karak balik lin ti Jakarta. Lah di Jakarta ge leumpang jelema balik jelema. Atuh lurus tamanya daripada balik bongkong. Cek bijina teh ari salaki dia ka mana aing tolok nempok lah aing masalah kina terjelas terjelas jelas padahal awakna jangkung gede terjelas ada apa dengan terjelas cek nu katilu teh ari salaki dia mah usaha lah usaha nang teu doang batur kuburahan tah nu beureuh tuh sabar sakali catet kukabehan nasi yang kita makan hari ini bukan hasil dari menanam padi hari kemarin bener apa bener? Semuanya butuh proses eta hayang jadi sangu eta tilu bulan kara kadahar bener tebah? Atuh merintis usaha teu langsung gagah lalaunan lalaunan teteh nasi tilok ngadoa ari salah kita dek untung bae dagang ari pamajikan tilok ngadoa wayana teteh kudur daek ngadoa hudang puting ngadoa ka Gusti Allah ustad aing mah teu bisa di ngadoa ku bahasa Arab mah ku bahasa Sunda ge Allah mah nyahoeun kumaha jeung ngomongna ustad aing mah teu bisa ngomong atuh lah aing mah ku beulah tamat eta hirup atuh ki be ngadoa ya Allah ya Allah ngarti meureun kitu ge kebaturan mah ngadoa lamun salakina tukang ojek memeh salaki ngojek siapkeun sarapanana dianturkeun ka hareup keren eta pan ya cium tangan neng menta doana emah emah assalamualaikum dada Udin didoakeun berangkatlah sayang hati-hati berangkat ngojek gelempah tuh tah salaki berangkat ngojek teteh salat duha ngadoa Allahumma ingkana rizki fisama'i fa'angzilhu Gusti lamun rizki abdi di luhur turunkeun Gusti piraku kula kudu ngajul Gusti
Wain kana fil ardi fa akhrij lamun rezeki abdi aya di jero tanah kaluarkeun Gusti piraku kula kudu ngedug Gusti. Wain kana bayi dan pakorib lamun rezeki abdi jauh di Palembang deukeutkeun Gusti ka pasar Cikande bae Gusti. Ngadoa nu bener alhamdulillah. Woi eta mah mustajab jasa doana teteh tilok-tilokeun salat duha ngadak salat duha ngadadak langsung dijabah ka salakina ngojek jam 9 geus balik langsung beemosi panik kokok belum geus balik tapi salakina pede balik ge assalamualaikum mamahku apa gunah sagalanya majikan kaget pan geus balik tenang mawa duit 7 juta ada lupang baik motornya sama Eta pangaruh ke atasnya doa amanya duh tulah sok ngagorengkan ka gorengan salaki ka batur timamprekan diomong-omongkan giliran musim hujan malah butuh ka salaki bener apa bener lanjut yuk nah, asal datang be ngomongnya setengah jam becacahan lanjut mbak yuk hidup mayaran muala istighfar kulisan lobakeun maca istighfar urang mah jelema loba dos tukang nyinan status ba hewa kata tangga dijin status woi lamun hewa kata tangga ulah sok dijin status ari wani mah sampurang bae ka imana cakar duitna lombakeun maca istighfar aya istighfar tulisan astagfirullah rabbal astagfirullah minal lombakeun maca istighfar. Tapi kula ge nyaho osok ieu maca istighfar tapi lamun rek hees doang teh ya. Astagfirullahaladzim rek lawang can ditulah. Istighfar na tebang. Istighfar kulisa. Lanjut ya lanjut. Tuh kiai mahal ya budak. Anu kadua istighfar ku badan. Maksudna kumaha istighfar ku badan? Perbuatan kita, amalan kita sekecil apapun yang terkadang kita anggap sepele ternyata bakal ngakibatkeun urang dihampura dosa. Doang ibu nyusuh baju salaki ulah dianggap sepele eta. Gede ganjaranana alhamdulillah. Ayu mamro'atin go salat sauba zaujiha pastan parot kulu matola'at alaihi samsu. Pamajikan anu nyusuh baju salaki bari jeung ikhlas nyusuhna ketika baju dipoekeun maka seluruh nu kasorot ku mata poe bakal mentakeun panghampura dosa ka pamajikan anu nyusuh baju salaki alhamdulillah. Hebat tuh mah istimewa jawab kabitah itu deuleukeun ka esuk marah menyusuh. Oh rada beda maksudna jam genep geus jojorowokan baju mana baju baju cik salah ayana ini pengajian dong maya dah ini baju mana baju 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 tuh gue bersih kabel buka buka nyukur dipake dia main doang lu mama kasih barunya kai karak nyopan karena ganjaran nyusul baju salaki horeng mah bakal jadi jalan supaya dihampura dos. Tapi kedengnya kedua kacong-kacong ngiri yo. Kasusna disurut mah lamun rek nyusul baju salah kita kan kantongna sok dikodokan heula. Barang dikodokan karasa karasa aya duitan 100.000. Pertanyaan anak bebe jam moal eta salah ti pangkihan. Moal cenah pah. Dikak saha yo. Boro-boro bebe jaka salaki kalah ngomong kieu. Alhamdulillah Gusti di mana be milik mah. Doang teu dosa buruk. Ieu lamun dibejakeun dosa ngaku kurang mah malah moal ieu marah moal ieu. Sumpah moal marah. Cuma doang teu dosa kalah mah diupload kana dipoto tak keren. Diupload di ayu sim upload goreng mah. Di kula nyoba beulut-beulut tes di kabeh ieu. Nah,
diupload karena Facebook ayat tulisan di luhur rezeki istri soleha soleha kosoror. Ulah dianggap enteng eta nyokot duit salaki teu bebejak ka salaki dengekeun ieu sok tarek anan cicing bah dibelak ku imah pamajikan anu nyokot duit salakina teu bebejak ka salakina dosana sarua jeung 60 kali ngarampok. Tenang bah, aman bah, aman. Hah? Ayo beten protes. Lurah, Ustaz kumacina lamun salakina pelit. Oh kadinya mana? Ayo itu mah itu lah. Hari dahar hayang muna meredit goceng. Hari benget pamajikan hayang gelawi dibulikin MS gelawi. Jengkel sama denge asli pengakuan korban. Dengekeun kah, dengekeun pamajikan masalah kita perlu kaset nu penting bisa aneangan dengekeun ya najan salah kirek tuuloh saminggu sabodo amat nu penting memeh lumpang nundaan dengekeun asli. Najan salah kidang dan ge kaset gagah eungeus pamajikan malin tambah resep nu penting masalah ki mamawa duit asli kan. Jadi sebenarnya ieu kakak ieu keur dibunuh lalawinan ku pamajikan. Jadi lolobana ge lolobana ieu lolobana lobarangda di mamana ge tanya ka lurah tuh dina data statistik kependudukan lolobana rangda. Berarti survei membuktikan lolobana nu pangheulaan paeh teh lalaki. Ribet batur pan tekanan batin. Aduh Gusti Allahnya. Lanjut dilanjut. Datang bulan Ramadan gura-gura neangan jalan supaya dihampura dosa. Amin ya Allah ya Robbal. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balina Ramadan wa hasil maqasid. Terus ibu seberapa dipuasa ya? Ternyata ingetin segitu berah ayuna urang siapkan diri rek menghadapi Ramadan siapkan diri namu kudu disiapkan siapkan lahir artinya apa? Siapkan fisik karena ibadah puasa itu ibadah yang membutuhkan fisik dan hati. Siapkan fisik awak supaya sehat. Amin. Anu kedua siapkan hati. Bu, siapkan hati. Ala bil jasadi mudgo. Ingat di dalam tubuh ada segumpal darah yang namanya hati. Ida saluha saluha kuluh jasad. Wa ida pasada pasada jasad kuluha. Tetap dina awak kurang ayah hati. Ketika hati na cager, anggahota badan bakal cager. Ketika hati na tecager, anggahota badan urang ge bakal milu tecag. Aya pamalingan gara-gara hati na tecager. Pasea jeung tatangga gara-gara hati na tecag. Tecager SMS, senang melihat orang lain susah. Susah melihat orang lain senang. Ulangi, susah melihat orang lain senang. Senang melihat orang lain susah. Buktikeun tatangga kabeuli motor ibu nu ngebul. Tatangga kabeuli kulkas dua pintu teteh nu geureun mirisan. Tatangga berangkat umroh teteh geureun dibawa ke rumah sakit. Di rumah sakit ngadenge tatangga balik umroh kabeuli mobil paeh di rumah sakit. Ieu gara-gara hate. Bener apa bener? Maaf kak, lamun awak nu gering ngajual kebo, ngajual sawah ke rumah sakit ngabelaan hayang awak gering, hayang awak sehat nu gering, bener tak? Lamun awak
awak nu gering nu ngarasa nyeri urang doang. Tapi lamun hate anu gering teuweuh doang nu cager bae teh hayang ngajual sawah. Terus lamun hate nu gering mun nyeri lain dirina tapi batur nu nyeri. Bener apa bener? Abong-abong sugih ngaledek kanu susah. Masya Allah, abong-abong pinter ngaledek kanu bodoh. Bener temak? Catet-catet. Nu sugih moal jadi sugih lamun eueuh nu susah. Bener teu? Nu pinter eueuh gawean lamun eueuh nu bodoh. Lamun saran jikabeh pinter, ustad eueuh gawean. Ieu kula tukang ceramah, ceuk batur. Kula butuh kanu ngahadiran teuing duaan los. Tapi lamun kula ceramah sajam setengah, gagah ceramahna tapi nu hadir eueuh hiji-hiji acan. Paling ngecek RT eta ustad geus seubeul eta kitu nanya. Dirap stres panaing ka. Jadi jelema mah makhluk sosial kudu saling membutuhkan. Bener apa bener? Maka agama sederhana ngajarkeun kun kaliadaen. Terus ta ieu? Kun kaliadaen, jadilah kalian seperti dua tangan. Wala takun kaludunaen, jangan seperti dua telinga. Aduh, kabel deui ieu ngomong. Kenaon ya? Urang kudu doang leungeun, ba. Tingali leungeun, leumpang be leumpang, leumpang, leumpang. Leumpang. Leumpang ieu. Melotot melotot. Leuh, lamun leungeun ka hareup ka tuhu, kenca ka buri. Lamun kenca ka hareup ka tuhu ka buri. Lamun ka tuhu ka hareup ka buri ngeleh tuh, siling ka hareup ka buri kareup ka buri ngeleh. Pirak leumpang bareng hiu. Doang naon eta? Oh, teu pantes. Artina hirup teh bah, lamun keur dihareup atuh dihareup nu bener. Lamun keur diburi ulah sok ngabetan nu dihareup. Ieu mah ditundeun dihareup ngagebot bae. Teu bener ditundeun diburi ngabetan bae nu dihareup. Lamun keur dihareup asa meunang aing biasa boga aing bae. Imam hayang ku sorangan bae. Lamun imam aya nu nyelangan bae balik di manehna mah ieu salatna. Aya urang ka situ eta. Ya ajal ku aki-aki sabulan taraweh gempor he. Jadi kudu aya di hareup, kudu aya di buri. Bener apa bener? Ya, Kak, wah dengekeun. Urang kan tersakabeulna cageur aya muriang nabarnya. Lamun ketika urang muriang, lamun batur tilok dibere kesempatan ngimaman di hareup. Ketika ngimaman teu biasa mah eta pabeulit salat ya, Kak. Najan patul korib ka baca patul min gagah fikih gagah tapi tilok diberi kesempatan ngimaman papulin wala antum abiduna ma abud wala ana abidu ma abatu wala antum abiduna ma abud wala ana abidu wala antum abiduna ma abud wala tuh tepangi ujung nak sampai cimatan ma wala antum abiduna ma abud ini lu kak pikir tabodoh wala antum abiduna ma abud wala ana abidu ma abud ini lu kayak sedia dodong bae. Gede lah aga jindah yang kuliah segala. Walah itu bola panet. Kokos enak. Cek juga, cek gue ketik di buruk. Lakum, imam lakum. Ingat manena bener. Oh bener. Lakum dinukum walau dolin. Eta gara-gara tilok biasa jadi imam. Grogi. Bener apa bener? Ya makanan ngorong-ngorak mang. Ting jadi karyawan los. Ari baheula pernah masang tren mah kadenge teh mang ya. Ieu iwak ngobrol jeung pada dulur ya. Ngobrol jeung dulur ya mah ya. Ngobrol jeung dulur. Beurang jadi karyawan, ari boga pangarti mah wanci magrib, wanci salat ka magrib insya Allah. Dulu-dulu ka ieu mangarti ye baheula pernah masang tren pitah ka hareup diajar lomba barengan insya Allah. Engke di mana kolot Ustad at Ustad Muriang apa kumaha aya gantina pang. Ieu mah eueuh nu arti hiji jacan Ustad dua doang ya Allah hiji Muriang mencret berat. Nu hiji jarah ka Jawa. Magrib geus kararumpul ge di dinya. Cek RT pancen mulai salatna imamna eueuh teh. Ieu ka RW. Dia bae we we we. Ka RW. Cek RW mah teh masantren baheula teh. Dia bae